medar deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer carios. Si Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia, juragan jamiin kamari tos bade ngalaksanakeun pamaksadanana. Pamaksadan teu unik. Namung kabujeng aya Ernawa. Kumaha yeuh nasibna Arum Sari? Urang lajengkeun. Serial si konseling rendeng, ronggeng karya Bagus Respati. Dahlia, di luar imah juragan jamiin jadi beak kesabaranana. Nyakitu deui Ernawa kahudang amarahna. Bah Benggol jeung si Kondi katut si Ubeng anu ngabandungan kana eta kaayaan jadi milu ambek ka Ernawa. Bah Benggol harita kadengin nyarita ditujukeun ka juragan jamiin. Botok diatapkeun makhluk anu calut aki. Sabodaya kepatut bajebit. Kobo ieu gaduh ukur adak tere deuleuh. Wara kaja. Bangkluk adu kepatut bakudu di wara jebit. Ceuk Bah Benggol bari terus musuhkeun perhatianana ka Ernawa. Sanajan acan ningali kumaha ketakna Ernawa dina hal ilmu silat, tapi panon jago kolot saperti Bah Benggol geus bisa surti. Yen jajaka anu ngaran Ernawa kawilang nyidem tanaga jeung pangabisa anu henteu bisa dianggap enteng. Juragan jamiin ngareret ka si Kondi jeung si Ubeng dua gandek satiana. Ku ijiran jeung jalan pikiranana pikeun nindak jalma saperti Ernawa nyan teu kudu ku Bah Benggol, cukup we kedua gandek satiana. Ubeng montong diantepkeun ka si Ernawa teh. Bener-bener teu beunang disabaran euy. Teu beunang dideuleuh beungeut tajrobah teh. Beungeus tindak. Wara gaya sarta usir sina ninggalkeun ieu patempatan. Dewek teh hayang ningali lila-lila ieu mangkruk. Beresan gaya. Beunang parentah saperti kitu ti dununganna. Si Kondi jeung si Ubeng anu memang nguntup ka Ernawa. Harita duanana pada maju ka hareup bari meresat bedog masing-masing. Sepet, gurilap. Si Kondi neuteup seukeut ka Ernawa, bari malangkeun bedogna luhureun dada terus nyarita. Hei, Ernawa.
Silaing leuwih hade buru-buru indit ingkah. Tinggalkeun ieu patempatan deuleuh. Ulah ngadaguan dewek muntab ku amarah euy. Silaing kudu ingat teh. Lamun tatap cicing di dieu, ngadu harti telebar ku Jawa. Bedug dewek. Moal ngampih deui ka sarangkana. Upama acan basah ku geus silaing sia. Ernawa seuri sinis bari nembalan. Gandek Satya na Jamiit. Ulah ngan ukur ngecebrek ka bau-bau sungut. Coba gera buktikeun kasanggupan silaing duaan. Yeuh. Si Ernawa moal make kudu sieun kubagundal saperti silaing duaan. Coba-coba gera tigas yeuh beuheung si Ernawa. Yeuh. Gerak tigas. Ernawa bangun anu ngahaja nangtang hayang ditarajang. Puguh bae si Koni jeung si Ubeng jadi ambak jeung panasaran. Manehna duaan memang acan nyaho naha Ernawa teh boga kabisa dina helmu silat bela diri atawa henteu. Si Ubeng milu nembrong omongan si Koni. Sarita manehna ngomong bari ngancam. Ernawa, manegas telebar ku nyawa lamun kayak kima euy. Jadi mane milih dipaehan atuh lamun kitu mah. Johane, ari kitu mah euy. Taya bayana. Lantaran mane anu menta, jadi ulah nyalahkeun dewek nya. Si Kondi jeung si Ubeng pada ngabagi diri. Dua nana sayaga sapinuhna geusan maju narajang ka Ernawa. Ernawa tetap tenang sikepna. Tapi sapasang panon anu rancinges ngagambarkeun dirina henteu bisa gampang kitu bae dina mangsa nying hareupan lawan anu rek binasa ka dirina. Si Kondi ngareret ka si Ubeng terus nyarita lalaunan. Bangas aya bae. Tong dibere di ampun beng. Urang sikat bae ayeuna mah euy. Preman sakalian. Ayeuna waktuna urang tembongkeun gawe anu hade ka dunungan deui. Beres pokona mah. Ernawa masih tetep pancuh dina tangtunganana. Bangun anu ngarti jeung ada goan datangna panarajang lawan. Sor atuh geura maju lur. Lain kalah kating kuriling bari ting purleng kitu. Sok atuh rek maju mah. Bodoh sabuk si Ernawa. Coba-coba ya tadah dari panarajang dewek. Rasakan ya. Iya. Bareng si Kondi jeung si Ubeng pada tinggal jeung maju narajang ka Ernawa anu jadi lawan. Tapi dua gandek Satya juragan Jamiin jadi kacele sabab tetela Ernawa boga ilmu bela diri anu teu bisa dianggap remeh. Jirim nengah corelat ka gigireun badan lawan dina tata gerak anu leuwih cepet batan gerakan anu jadi lawan. Dua sinar bedog ngarah kana anggota badan Ernawa. Tapi anu diserang teu cicingeun, malah di antara runtuyan sabetan bedog lawan, Ernawa bisa ngasupkeun tajongan suku katuhuna kana iga burung si Ubeng. Hiu! Jirod! Si Ubeng ngegronyeri bari ngadalik deug munur ka tukang sababa rengka. Kabuka ayeuna mah mata dua gandek Satya juragan Jamiin. Sabab Ernawa tetela lain jajaka sambarangan. Si Koni jeung si Ubeng jadi leuwih hati-hati dina ngalakukeun panarajang susulan anu saterusna. Si Koni ngareret ka si Ubeng bari nyarita. Aja-aja euy Beng. Ieu mangkuk teteh lagi aya sian euy. Kudu leuwih dirancatkeun ieu mah euy, ajeun pada raja urang teh. Pirah kudu eleh ku jalma anyar pindah ge mah euy. Hati-hati euy. Bener Kang. Aduh.
jeri bieun kata jong. Pokana mah urang kudu meunang euy. Era atuh lamun urang nepikeun ka eleh teh aduh. Tanda-tanda. Duanana sayaga diri pikeun maju deuna rajang. Sedengkeun Ernawa pancuh nangtung bari panona runcang-rinceung jeung caringkeung rutret ka dua lawan. Duanana pada maju deuna rajang deui. Malah kecepatan gerak jeung tanaga anu digunakeun lebih rosabatan tadi. Tapi nya kitu. Ernawa tetela jajaka anu tanginas. Gerakanana rikat nekeranan. Wut, kiu, kuyap, los, los, wu, los, los. Dua sinar bedog lawan menukur ngakan tempat kosong. Ernawa ngajorelat ke gigilin si Ubeng. Lengan katuhu ngahantem kana puhu celi si Ubeng. Dituturkan ku tajongan suku kana ke kemplong lawan dina waktu harita. Kyu, juro, cekok! Si Ubeng ngagero dey bae lantara nyeri jeng kaget. Meme sadar pikeun nangtung jeung nangtukeun sikapna. Harita Ernawa nyusul tepus ku panarajang susulan. Panarajang anu dilakukanana memeh si Kondi maju narajang. Kajadian saterusna si Ubeng bener-bener teu bisa nyingkahan runtuyan tenggelan jeung tajongan Ernawa anu ngahantem kana anggota badan. Hiu, dua, ciro, ciroet, tuas, ciroet, cahu, tuas, cebret. Si Ubay ngajengkang bari ngegedebut ngebebengkang. Bedog dina leungeunna katuhuna lepas dina waktu harita. Si Kondi menang sajongjongan mah molohok. Tuguh henteu nyangka upama Ernawa mampu ngalakukeun tindakan saperti kitu. Si Kondi ngareret ka si Ubeng baturna bari ngomong jero hatena. Aing salah sangka ieu mah euy. Sugan teh. Teu kieu patut ka bisana si Ernawa teh aya. Cilaka kaya kieu mah diri aing oge. Tapi ari rek mundur era aing teh kudunungan. Ernawa neuteup seukeut ka si Kondi bari seuri sinis terus cerita. Kumaha Kondi? Masih kene ayah kawani pikeun neruskeun lumakuna ieu tarung. Mending kene balik lah. Mending kene balik atau bilu ka urang mending kene sakalian. Bilu ka kuring ya. Bilu ka kuring pikeun ngadakwa si Jamin. Tah, rek balik atau rek bilu ka kurang? Tah, engke. Ku kuring diburuhan. Jadi gandek kuring ayeuna mah mending kenenya daripada jadi gandek si Bandot Kolot tuh. Mending jadi gandek kuring. Sok. Rek kumaha Kondi? Hah? Rek biluk? Atau rek balik tuh ka si Bandot Kolot dudungan anjeun? Atau rek biluk ka kuring? Hah? Si Kondi ngahega. Napsuna beki muntap. Tapi kitu nate manehna henteu wanieun gagabah majuna raja. Sabab baturna sorangan geus ka Bandungan tetela rubuh ku Ernawa. Untung wae kasombong si Laing Ernawa. Lewek ieu teh can rumasa eleh jajaten ku sia. Coba-coba urang teruskeun deui tarung sia. Awas sia sia bedog aing nya. Sinar bedog dinalengan si Kondi naratas ngarah kada beuheung dada jeung beuteung Ernawa. Tapi Ernawa memang geus bisa maca kana gerakan lawan. Malah sigana teh geus bisa ngukur nepikeun ka mana tahapan ajen pangarti lawan.
Bareng jeng datangna panarajang si Koni, harita Ernawa luncat ngajorelat kaki kirin badan lawan. Bareng jeng molos tekena karena panarajang lawan, Ernawa ngelakukan gerakan panarajang balesan. Kejadian seterusnya seperti anu karenapan ku si Ubeng tadi. Balas si Koni lebih tiheula. Bedog anu aya dina cekelan leungeun katuhuna ngaclang dituturkeun ku awak anu ngajengkang ka tukang lantaran anggota badana dihantam kuruntuyan panarajang Ernawa. Plang! Deus! Ceng! Tuak! Deus! Ceku! Jemuat! Jemuat! Deus! Deus! Jengkang! Gut! Si Koni teu beda jeung nasibna si Ubeng. Ngabebengkang dina lemah bari humaregung nahan nyeri. Juragan Jamiin puguh we. Kaget anu lain dikieuna. Ningali kana eta kaayaan. Manehna teu nyangka upama Ernawa tetela geus jadi hiji jago anu geus asak pangartina. Orang gadah tetela si Ernawa geus jadi jago tandingan. Ciraka lamun kaya kieu mah. Tapi aing teu kudu sieun jeung salempang. Dia aya Bah Benggol. Kapaksa kaya kieu mah kudu minta tulung ka Bah Benggol. Bah Benggol ngareret ka Juragan Jamiin bari nyarita. Wah, geudi jago ilaing teh bet gabebegang dina lemah jeungeut. Ha, boyodok krepo. Krepo jeung boyodok ka boga jago na ilaing mah jeungeut. Silaing bingung namun kieu mah ya. Bingung sa jeungeut. Juragan Jamiin neuteup ka Bah Benggol bari nyarita. Bener, Bah. Bah geus aya mah ulah kagok bela jeung nulungan. Pan bae da buruhanana oge tambahan deui meureunan gede. Geuleuh hade ditindak we entong dibere diampun dah mangkrung aduhana si Ernawa teh, Bah. Geura kurang diantepkeun kitu mah. Kenaon di dieu aya Bah Benggol jeung kokolos sitapak wajah teh atuh. Oh, sok podaran we kajeng si Ernawa teh barah sakalian podaran we. Juragan Jamiin jadi minang saraya minta tulung ke Bah Benggol. Jadi sedaik minta tulung ke dewek, ha? Ya, tidak daun, papeta silaiku dewek bakal dilaksanakan. Gantang tube berenan buru adada. Duh iya mah, bisa doi, si Jamiin. Kade yo, ulah diijikan jeng adu kabari, oi. Beres, tenang, soal sama Bah. Anu penting kaayaan anu ayeuna keur di singareupan ku Kuring kudu bisa diungkulan, Bah. Beres, Jamiin. Bebag gadek ilaing moal bisa ye gelekeun jagogora saperti si Ernawa bae moal bisa. Kan bagian dewek tu kieu mah. Dewek nu bakal kabereskeun aja si Jamiin. Bah Benggol ngalengkah leumpang maju nyamperkeun ka Bah Ernawa. Dua tetepan harita bantrok. Bah Benggol bisa ngarti yen jajaka anu ngaran Ernawa anu aya di hareupeunana nyata lain jajaka biasa. Malah Bah Benggol bisa boga taksiran. Pangarti anu dipake jeung ditembongkeun ku Ernawa jadi kakuatan keur diri Ernawa sorangan harita. Kakuatan anu tadi dipake mangsa jeung hareupan si Koni jeung si Ubeng kakarek sabagian tina pangarti elmu bela dirina. Adawa silaik taktu jaho daun adus sabenerna ya sababda ayeuna dewek dagtug dihareupeun silaik adawa dewek ayeuna anu bakal tindak silaik saha banyak tu batak bedek kede ide tiga kan iya bantemantan bebe dewek kalaku ketindakan kasih lain ya dawa
Hernawa dina sikap anu tenang pinuh rasa percaya diri terus nembalan. Memang eueuh perasaan seber saeutik oge mangsa nying hareupan jago kolot seperti Bah Benggol. Sanajan Hernawa oge surti yen Bah Benggol kawilang jago kolot anu geus asak pangartina. Bah Benggol, kuring datang ka dieu lain ka irit kuciki, datang lain rek ukur jalan-jalan. Kadatangan kuring ka dieu rek nyokot hak pribadi. Malah sabalikna anjeun anu kasebut jalma luar tur moal nyaho kana jujutan mimitina. Teu kudu pipiluan sabdarna mah. Jadi ku ayana kitu, anu kudu nyingkah indit ninggalkeun ieu patempat mah Andika Bah Benggol. Hebat si lagi, benar-benar hebat kadawa. Wadi kusir ka dewek, ha? Kudu ditepos ta obogan teh. Ku Jawa silai, eh. Teu bisa diantepkeun, ceuk moal dibere teh ampun ku dewek teh. Gerak ketrukan sakabe paganti bade adawa. Sabab sakedeung deui si Laing ya bakal jadi bogak di ieu patempatan sia. Jurela, jeung, jeung, jeung. Aya jirim anu anyar datang ngajorelat lalu lencatan. Anu saterusna pancuh nangtung teu jauh ti gigireun Hernawa. Waktu dereret ku Hernawa, tetela wanoja geulis anu tayalian ti Arumsari. Arumsari ngareret ka Hernawa terus imut bari nyarita. Urang sing hareupan babarengan ku duaan ieu anu ngaran Bah Benggol teh. Urang usir sina nyingkah ti patempatan. Urang memang boga urusan jeung jelema anu ngaran Jamiin ye. Hernawa neuteup antep ka Arumsari terus tumanya. Sahari nya ite. Abdi wastama Arumsari. Tadi meh bae jadi korban nafsu binatangna si Jamiin bandot kolot tah. Gampang. Engke ku abi bakal dicaritakeun panjang lebarna mah. Anu penting ieu nu ngaran si Benggol kudu disinghareupan ku urang duaan. Ningali Arumsari geus aya di dinya tur kadenge caritaanana. Bah Benggol rek babarengan maju ngahurup dirina jeung Hernawa harita. Bah Benggol jadi beuki nafsu. Memang Bah Benggol teu pati kaget ningali Arumsari bisa ngabebaskeun diri tina pangaruh elmuna. Kitu na teh lantaran tahapan ajen pangarti Arumsari memang geus tepi kana tahapan anu cukup. Ngan juragan Jamiin anu kaget teh. Rasa kaget anu dibarengan ku perasaan hanjelu. Sabab mangsana anu satadina mah rek digarap deui tutas urusan beres jeung Hernawa, tetela geus bisa ngabebaskeun diri malah geus bisa pulih deui kaayaanana. Si Arumsari, si anak macan bisa ngabebaskeun diri tidak kaayaan. Kalah orang kahulung Bah Benggol sagala rupa geuningan aya teh. Mana bakal mampu gitu Bah Benggol ngarupan ada. Yah, tapi asa piraku pamo Bah Benggol teu mampu ye. Juragan Jamiin memang ngan ukur ngandelkeun Bah Benggol be ayeuna mah. Pupuh dua gandek satiana mah geus ting jaloprak bari humaregung nahan ka nyeri. Arumsari ngalung Jadi Arumsari ngalungkeun bedog si Koni anu memang geus dicokot leuwih ti heula. Bedog ditampanan ku Hernawa. Sedengkeun Arumsari mindahkeun bedog mustikana kana leungeun ka tuhuna. Usahakeun ieu anu ngaran si Benggol rubuh urang duaan sadar ka Hernawa. Sabab ieu kawilang jago kolot anu kejam jeung teleles. Gara-gara manehna meh bae abdi jadi korban si bandot kolot. Arumsari memang gemes ka Bah Benggol. Sabab gara-gara diri na dilumpuhkan ku Bah Benggol nepikan ke teu bisa ngalawan waktu di kurung di kamarna kalayan dikurang ajaran ku Jamiin. Hernawan seri leutik bari unggeuk terus nembalan. Beres jai. Akang oge memang penasaran lamun teu mere pangwarah ka ieu jalma. Jalma anu aya di dieu teuing saha tah.
Bah Bengol, hei. Kumaha? Geus saya gadiri pikeun jadi pacundang dina waktu ayeuna. Gube Bah Bengol nepikeun kamu delik panona. Caritaan Ernawa mangrupa panghinaan pikeun diri. Nah, botok jat capek kabada karep sia Edawa. Coba-coba gerak bukti kenabut benar si laik ayah kebencus pikir garubung ke dewek siya. Baju tak sekalian jeng badai Arum Sari dua anak. Baju sekalian siya. Arum Sari mencerang kabah Bengol bari nembalan. Memang kuring rek maju babarengan Bengol. Kudu tanggung jawab karena non rupaan ke silakukan ku anjen siya Bengol. Ayana waktu napikan kuring ngayakan balitungan jeng anjen. Ade, Arum Sia, ade, sok gerak baju. Tepokan silaik dua sok, kapan jus teh. Tepokan kadewe, kapan jus silaik dua ade sok. Baju dua dada sia. Arum Sari anu memang geus nafsu di tadi kene, hanta luncat maju darajang. Coba, coba, tadah ya panajang aing sia Bengol. Rasakan sia. Surema, ku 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 sinar bedog mustika Arum Sari narakna stiluhur kahandap terus ngilang kagigir kawilang gerakan anu memang geus asa kalatih dituturkeun ku panarajangna Ernawa. Bah Bengol menang sajurus dua jurus mampu ngimbangan panarajang lawan. Tapi bekilila beki karasa ku Bah Bengol, yen tata gerak jeung panarajang Ernawa nyakitu deui Arum Sari, beki cepet jeung tambah kuat tanagana. Ngajadikeun Bah Bengol bener-bener kudu nguras tanaga jeung elmu silatna. Ernawa tetela nyangking ilmu bela diri anu leuwih punjul batan ilmu silat Arum Sari. Satiap Arum Sari dibalas ku panarajang Bah Bengol, Ernawa anu ngabela diri hartina ngabendung panarajangna. Poma Ernawa anu diarah mangka Arum Sari anu maju ngabendung panarajangna. Kitu we kaayaan anu lumangsung dina waktu harita. Ngajadikeun Bah Bengol ngarahuh jero hatena. Anu satadina bakal bisa buru-buru ngarubuhkeun dua lawana, tapi dina kanyataanna tetela dirina ngesang nyingareupan eta dua lawan. Yu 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 plus plus. Sambaran panarajang lawan tacan aya nu keuneu kana sasaran. Bah Bengol males narajang nyakitu keneh lantaran antara Arum Sari jeung Ernawa pada surti pikeun pada silih bela ngajadikeun Bah Bengol susah pikeun.
pikeun ngamekarkeun ajen tata gerak elmu silatna. Bantukna, dina hiji kesempatan anu hade, Ernawa harita mampu ngasupkan dua kali gempuran perep jeng tajongan anak kana iga burung. Beteng jeng dada belah kenca Bah Benggol. Hiya, hiya, hiya. Waktos, nah wargi. Parantos tanya kapan? Iya. Nuju rame Bah Benggol, Ernawa, sareng Arumsari, Ragot, Tarung. Ningali waktos, parantos tabu opat sekerap denya. Bayana pangitunya wargi dinten ieu kedah ditunda deui ya serial si konseling insyaallah lah. Enjing urang teraskeun deui urang hansa deui pamugi urang tetep aya dina kasehatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten samulaya kalepatan sareng kakirangan sim goreng. Atuh nuhun kana sadayana paratosanana sareng paratosan oge kasatiaan wargi sadayana ngadangukeun teras dongeng Sunda Ti Dahlia. Hatur nuhun sakali di kanggo sadayana. Sim goreng pun deun mere undur pamit. Wilujeng kantun kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak-enak ngamnya Dahlia perungah. Go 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 goyang. Wargi Dahlia cagheula. Urang ecagen heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda Ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.